Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Walhamdulillahirabbil alamin. Kalian hidayah hidayah Allah Subhanahu wa taala dina wanci anu kiwari sahabayuna urang sadaya masih biasa ngalengkahkeun sampean urang kangge ngalaksanakeun sapalih di antawis panggeuro Allah Subhanahu wa taala utami dina ngalaksanakeun ibadah Jumat. Mudah-mudahan lengkah urang aya dina niat seja ngalaksanakeun kataatan kamantena kalayan ageng harapan mudah-mudahan ibadah urang aya dina panampian mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, urang sadaya masih aya dina suasana sasi Agustus, momentum nilai-nilai perjuangan di negara urang masih dieling, sehingga masih katawis ku urang masih terpasang di jalan-jalan protokoler, kalebet di jalan-jalan kampung, kalebet di gang seueur atribut-atribut anu janten simbol kana nieling sejarah perjuangan proklamasi kemerdekaan negara urang. Lamun urang kerasa jujur karena sejarah dina pembukaan Undang-Undang Dasar 1845 disebutkan bahwa nunadina kemerdekaan sanes karena perjuangan para pahlawan unggul, tapi secara tegas para pendiri bangsa urang menegaskan bahwa negara urang tiasa merdeka itu karena memang hanya di Allah Subhanahu wa taala. Eta margina dina pembukaan Undang-Undang Dasar alenia katilu tertulis atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorongkan oleh keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaan. Catatan di dunia tertulis atas berkat rahmat Allah. Negara urang minangka negara anu mengakui sanesna nu unggul agama Islam unggul. Tetapi anu menarik dina pembukaan Undang-Undang Dasar menggunakan redaksi atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, tidak menggunakan redaksi atas berkat rahmat Tuhan yang Maha Esa. Maka lamun urang mau jujur oge ka para pahlawan-pahlawan anu berjuang habis-habisan kangge negara urang, itu bisa dipastikan bahwa para pahlawan di negara urang itu didominasi oleh para ulama. Bahkan nalika Indonesia parantos merdeka,
lajeng negara urang mun dina sejarah disebutkeun jadi Republik Indonesia Serikat, maka tampil sosok ulama anu mencetuskan mosi integral. Jadilah negara urang NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, tahun 1850. Siapa yang mencetuskan? Muhammad Nazir, seorang ulama. Nah maka hadirin rahimakumullah, pami urang kerasa muka karena catatan-catatan sejarah ini. Seharusnya bangsa Indonesia, utami umat Islam, haruslah menjadi pihak yang semakin tersadarkan bahwa dengan diperingatinya proklamasi kemerdekaan Indonesia, seharusnya lebih mengingatkan kepada rasa syukur ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahimakumullah, fakta hari ini berbicara bahwa negara urang, pangeusi negara urang, dari mulai tingkat tertinggi sampai tingkat terbawah, ternyata fakta berbicara dina raraga mengisi kemerdekaan teh sanes ku cara bersyukur ke Allah. Tapi fakta ayeuna nu katawis urang punten, katawis urang mieling proklamasi kemerdekaan teh didominasi ku perkara-perkara nu justru ngonang kana bebenon oge ka Allah. Sebagai contoh, pesakati diantawis punten bilitiran sapagodosan simboling. Tapi ini fakta di lapangan. Didominasi ku para panitia anu mieling kemerdekaan, tapi dengan menghalalkan perkara-perkara muharam. Contoh, nuril diurang seueur perlombaan nu dituturkeun pesertana teh pameget, tapi ngangerak sukan istri. Apapun perlombaannya, dimanapun daerahnya, dan ini hari ini seolah menjadi perkara yang dianggap lumrah umum. Padahal di Sahih Bukhari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menegaskan bahwa la'ana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam al-mutasabbihina minar rijal bin nisa. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ngalakna. Di usul fikih dibahas, kami bahasa ngalakna. Kadituna biasana ukubatna akibatna teh kana di neraka. Kami sapertosna bahasa ngalakna, maka pada umumna ieu teh istinbat hukumna kana haram. Nah maka di hadis ieu dijelaskan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat hiji kaum ti lalaki anu nyarupaan kaum awewe, dan sebaliknya wal mutasabbihati minal nisabi rijal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalaknat kaum awewe anu nyarupaan kaum lalaki. Nah, hadirin rahimakumullah, inilah fakta di lapangan hari ini dengan mengatasnamakan peringatan kemerdekaan proklamasi Koparatos Mincak ayeuna 77 tahun. Tapi ternyata bukan rasa syukur yang ditampilkan, tapi justru yang ditampilkan adalah perkara-perkara yang justru akan mengundang laknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahimakumullah, kalau kita melihat catatan sejarah bagaimana zaman dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah dari Mekah ke Madinah, dan kota Mekah, kota kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikuasai oleh orang-orang kafir Quraisy. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak boleh menyebarkan agama Islam ke kota Mekah. Kami telepati di perjanjian Hudaybiyah. Bentar pilih tempat mungkin dikoreksi. Bahkan intinya maksudnya orang Mekah tidak boleh hijrah ke Madinah mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi nalika ayat peristiwa Fathul Makkah, diambilnya kembali kota Mekah
dari tangan kafir Quraisy, dan semenjak peristiwa Fathul Mekah, umat Islam dibebaskan untuk menyebarkan agama Islam secara terang-terangan. Maka di salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la hijrata ba'dal fath. Tidak ada hijrah, tidak ada lagi perpindahan dari Mekah ke Madinah setelah peristiwa Fathul Mekah. Kenapa demikian? Kota Mekah sudah dalam genggaman kekuasaan umat Islam. Merdeka tak kota Mekah itu. Tapi apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Ayatna kurang parantos pada unina kaunggal di surat An-Nasr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Nalika geus datang naon? Nasrullah, pitulung Allah. Paminingal kana tafsir Ibnu Abbas dan tafsir At-Tabari. Ibnu Abbas menyebutkan Nasrullah dirinya sanes ngan wungkul pitulung Allah dina peristiwa Fathul Mekah, bukan walfat, sebab walfat dirinya kata para ahli tafsir eta peristiwa Fathul Mekah. Tapi Ibnu Abbas menjelaskan Nasrullah dirinya bukan hanya pertolongan Allah dina Fathul Mekah, tetapi pertolongan Allah secara global, secara umum. Allah Subhanahu wa taala netelakeun wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Maka engkau Muhammad akan melihat umat Islam akan didatangi oleh orang-orang secara berbondong-bondong. Kalau mengingat catatan sejarah, orang Mekah masuk Islam berbondong-bondong. Yadkhuluna fi dinillahi afwaja, berbondong-bondong. Hadirin rahimakumullah, naon perintah Allah tina lunsurna nasrullah ieu? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Maka perintah Allah dina ayat 23 rantas ke anjeun bihamdi kalayan muji rabbika ka pangeran anjeun wastaghfiruhu jeung fragmenta pangampura anjeun kamantenna ka Allah. Siti Aisyah dina Sahih Bukhari menjelaskan lunsur surat An-Nasr, maka Rasulullah ngamakeun ayat ieu kumaos dina bacaan ruku jeung sujudna ku bacaan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Urang ingat dina sababul nuzulna, dina sejarah, dina edukasi dijelaskan bahwa surat An-Nasr ini turun dina pertengahan hari Tasyrik, berarti 11, 12, 11, tanggal 12 Dzulhijjah. Nah hadirin rahimakumullah, jadi begitu ayat pitulung Allah memerintahkan bertasbih, memuji Allah dan beristighfar, dan Rasulullah sudah lakukan itu. Maka hadirin rahimakumullah, kalau hari ini kita memperingati peringatan proklamasi kemerdekaan negara urang betos 77 tahun, maka seyogiana sakadana mah urang teh ngeuwihkeun ieu nikmat kemerdekaan teh kana bentuk puji syukur ka Allah ku pirang-pirang ibadah nu paling pokok adegan salat. Tapi survei membuktikan fakta di lapangan hari ini, dengan alasan peringatan proklamasi kemerdekaan ngarilah-rilah ngaramekeun lombaan bentukna poho ayeuna teh kana salat. Padahal lombaan hareupeun masjid. Punten, pak hari ini demikian. Bahkan ieu mah dina sawatara waktu sungkanan simkuring pribados ieu pengalaman. Nalika barudak diajak, hayu salat heula, dalai nuturkeun ka masjid. Mulbah padahal seragam di anggona naon? Peringatan proklamasi kemerdekaan Indonesia yang ke-70. Maka hadirin yang Allah, inilah fakta hari ini yang bertolak belakang sareng naon anu disyariatkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Hadirin rahimakumullah, dina naon anu dibogikeun ku simkuring dina khutbah nu kahiji.
sanes ngandung hartos bahwa simkuring siga nu panati ka saha bae anu ngalaksanakeun peringatan kemerdekaan negara urang. Teh sapertos itu. Pami urang mau jujur, apapun hal anu biasa dilakonan berarti dina hartos ada. Dina kaidah usulna kan al aslu fil asya'i al ibahah. Pada dasarnya segala perkara anu sifatna ada kebiasaan itu semuanya boleh. Kenging teh cenah ustaz aki ayeuna balap ieu lomba anu lomba ieu mana semuanya boleh. Al aslu fil asya'i al ibahah boleh. Pada dasarnya boleh. Tetapi nalika aya perkara kebiasaan, aya adat, aya anu dibiasakeun apapun itu, anu pagedlug sareng dalil, oge aya dalil anu ngalarangkeun teh sapertos nu tadi. Bapak-bapak main futsal tapi ngake raksukan istri, tadi mah jelas dilarang. Bapak-bapak melaksanakan apapun bentuknya, atanapi istri punten di media sosial viral lomba naon panjat pinang aya istri aya di media sosial kan ieu teh puntennya perkara-perkara anu biasa ngalahirkeun kana dipertontonkannya perkara-perkara anu dilarang syariat. Mudah-mudahan ngalangkungan khutbah simkuring ieu janten guar pangemut kami urang bahwa ternyata mi elingna urang dina peringatan proklamasi kemerdekaan negara urang agang harapan sanes dieusian ku perkara-perkara anu dilarang, tapi agang harapan bentuk peringatan urang mi elingna urang justru hayu urang eusian ku perkara-perkara nu loyong nu cocok sareng parentah Allah minimal dina parentah Allah surat An-Nasr ayat anu katilu. Mangga biasa dimurojah ayatna dibaca dipahami minimal dinaos tafsirna supados 77 tahun negara urang merdeka seharusnya menjadi momentum diperbaikiina adegan salat urang. Mudah-mudahan dan ilmu manfaat nu sasieun sabeureun biasa diamalkeun dilarangkeun dina kahirupan urang sadina. Dan siapun dan kasebut mobil aya sahur anu kaukur aya basa anu kareka atanapi aya paripaos anu kirang sapagodo sareng maneh para sepuh pahlawan sadaya. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.